duit kasalaki cawat ciwit bari gutak di takbirit tengah bibita sayang berit. Kupingkeun ibu-ibu kupingkeun. Jagalah suami, jangan kau sakiti, ridhonya suami, ridhonya ilahi. Jagalah suami, jangan kau sakiti, marahnya suami, murkanya ilahi. Mun salaki eker pusing, pemajikan ulah rungsing. Mending buka aku tangjeng samping, songkeun tuur jeung pingping. Mun salaki hayang nyandung wayahna kudu didukung, teu bisa diembung-embung dan nu ngora geus melendung. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas sami'ul alim. Alhamdulillahil wahidil qahhar al-azizil ghaffar. Wasalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar. Sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdhalih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu li utammima masalihal amal. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subki, wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Mengatur waktu penata acara nuku sungkuring di hormat wabil khusus kersana sahibul bait, kersana pun guru Kiai Muhammad Muhsin Mubarak Berwa ngaran nurutan sandareng Ibu Oom Rohmayati. Hakikat widi Allah wasilah sababiyah aya undangan anjeunna simkuring tiasa hadir dina raraga syukuran walimatul urus walimatun nikah Neng Sipa Zakiyah ka saderek Agus Muhyiddin, berikut khitanan Zains El Jabbar sareng Luhung El Basit. Anu dieusi ieu syukuran upangaosan. Ai pangaosan teh tina kalimat pangaos. Ai pangaos naon? Harga. Disebat deui ieu teh pangajian. Tina kalimat pangajen. Naon hartosna? Harga. Berarti kegiatan pengajian insyaallah bakal jadi kegiatan anu gaduh harga di hadapan Allah. Pantes aya keterangan sing sajalmin walengkakeun dampal sampean menuju majelis ta'lim sarua jeung mapai jalan ka surga. Sangat berharga. Uih ti pangaosan dihampura dosa. Oge nu sok ngararaji mah bakal boga harga di hadapan Allah. Lain amin, amal. Amin kenceng mantap henteu.
Punten simkuring nganggo bahasa Sunda Karawang wios. Benten sareng Majalengka. Cuaca naga benten Karawang mah panas gersang Sundana kasar. Di Majalengka mah sejuk Sundana halus. Wios kuring kasar wios. Kuring makhluk kasar lain makhluk halus. Jadi Kang Kiai muh teh hayang boga harga ya di hadapan Allah. Lain teu kabayareun. Ngayakeun hajat nyadiakeun organ tunggal. Dangdut nepi ka isuk. Hebat Kiai nganggap dangdut. Berarti Kiai naon? Gaul atuh gelo. Gaul. Kayak gelo. Kabayareun pasti nanggap jaipong suga nu hajat kabeuli. Tapi kono nu diayakeun pangajian aya harga, hayang boga harga di hadapan Allah. Coba pasti dina acara pengajian dibacakeun Quran, dibacakeun sholawat Nabi. Payus jeung katerangan. Singsa di mana di hiji tempat, di bumi, di majlis, di halaman, di lapangan dibacakeun Quran, dibacakeun sholawat. Maka konten Allah ngutus malaikat rahmat hadir. Sehingga tanu gaduh hajat nu hadir uihna ngagembol harga. Naon hargana? Menang ridho jeung rahmatna Allah. Komo dipapai nyuk ceruk kana undangan mah panu hajat sok nyebarkeun undangan dicetak nepi ka ribuan disebarkeun ka mana-mana. Dina surat undangan mendingan jeblag aya kalimat dengan memohon rahmat dan ridho Allah. Sok ayanya. Kami akan melaksanakan syukuran walimatun nikah putra putri kami. Di handapna pengajian. Cocok kita. Jadi ngepanan rahmat jeung ridho Allah ku pengajian. Cocok. Iya mah di luhurna ngejeblagna undangan hajat hayang menang rahmat hayang menang ridho Allah ari di handap. Tublak tung ting tung tung. Karawang eta aya. Tatangga manta kuring apa? Dina undangan ngajeblag dengan memohon rahmat ridho Allah ai di handapna eta undangan. Teuing kitu. Tah karesep nini eta. Datang moal malaikat rahmat. Datang moal malaikat rahmat. Saha nu datang? RT. Wajib RT mah bisi rusuh. Jororogeun mararabok, tak RT kudu datang. Di pengajian mah teu kudu na moal ribut. Di Karawang aya RT nu kitu kan. Ana dangdutan datang, sok rusuh cenah. Keamanan. Kamari pengajian teu datang. Moal ribut ieu pengajian mah. RT goblok. Teu beuki ngaji. Di dieu mah alhamdulillah halaladir palurah panitia ge Pak Kuwu langsung tah si Kuwu na eta. Tadi molototan aing wae. Alhamdulillah. Kan jadi berkah ya desa ya lembur sabab naon aya pangaji. Ki moh menang harga ti Allah. Putra keluargana menang harga atuh Kuwu ge kabagean. Dan ngijinana tanda tangan Kuwu teh bakal jadi saksi di poe kiamat. Amin gitu Kuwu. Ini hese amin ya. Kudu dititah. Doakeun sing soleh. Amin. Da ieu urang hayang boga harga di hadapan Allah sok kirada datang ke tempat-tempat nu mantak ngondang penghargaan ti Allah. Naon? Pengajian. Ya majelis taklim gigireun imah pura-pura teu ngadenge bae. Aya nu kitu aya. Salaki ece teh nu kitu teh. Atunya sim kuring mah teu curiga ka ibu-ibu mah da tukang ngararaji ibu-ibu mah mantak tiap ngaji sok patukang-tukang. Ibu-ibu mah hebat. Eueuh kacape kana pengajian mah. Geus teu ragu ibu-ibu mah. Ieu nu diragukeun teh ieu cenah. Sok marake samping. Gigireun imah majelis taklim kiai gegerewekan. Nerangkeun fikih, nerangkeun bab salat, nerangkeun bab tauhid di imah. Lah di imah ge kadenge ieu.
Lain masalah ku ngadengen, kudu aya perjuangan jeung pengorbanan pikeun ngarai harga. Naon perjuangan anak daek ngalengkah ti imah ka majelis taklim. Naon pengorbanan anak rela ninggalkeun kabeh nu dipikir resep di jero imah. Sementara tinggalkeun ngariung jeung kiai jeung ulama di madrasah, di majelis, balik bakal jadi harga di hadapan Allah. Itu ibu-ibu mah geus teu ragu, rek isuk pangajian pinuh ku ibu-ibu. Berang pengajian pinuh, peting pinuh. Iya hebatnya ibu-ibu semangat. Padahal teu nganggur ibu-ibu teh loba pagawean di imah ge. Leres Bu? Mun isu-isu kayak rutinan minggonan, ibu-ibu mah datang. Tal di imah loba seusehan, can diberesan, can dibenahan, can diseuseuh. Ah, ngabelaan ngaji heula, gampang nyeuseum make balik ngaji. Aya nu kitu aya. Tah, dengekeun lalaki dengekeun. Bahkan aya nu nekat ibu-ibu mah ka pangajian mamawa seusehan. Oh, rek naon sia nunung? Nyusuh kiai meureunana. Kawalat. Ini ka majelis peda aya cai aya kulah ngadon nyeuseh. Ai ngaji teu miluan. Aya nu kitu. Eta geus aya deui wae. Oh, di dieu mimitina. Insyaallah bakal turun harga. Amin. Sehingga orang uih ti dia jadi jalmi-jalmi mulia mungguh Allah. Kok mau duga-dua hajat, keluarga besar, menang rahmat ridho Allah. Ya sing jadi eupan anu jitu, ulang nyimki di siang bolong. Hari hayang menang rahmat ridho Allah, ide eupanan henteu ku iman yang amal soleh. Atuh kudu di eupanan. Awas bahe deui tanu mawa cai. Trauma aing ngaji ka belah dieu teh. Bantuan, Ustaz, bantuan. Ulah naik Kang, ulah. Nyeblok kana suku aing. Tuh ngebul deh sarua cai lagi jadi trauma yang nempo cai ngebul deh. Ha palidinya susu belah ditukeun. Kuring mah cinta sababaraha nyusu wayah kieu. Oh, atuh jujur aing mah ho. Tara wayah kieu nyusuna sok janari. Asli. Iman kuring mah biasana mah cai kopi biasana. Kuring mah kopi jeung susu minuman sim kuring. Mun kopi beurang biasana kopina kopi hideung. Laun penting susu ngetungtungna hideung. Ge cicing aki-aki lah. Beuki keneh wae. Ya jadi ngaco atuh ieu teh. Di panganten geus yang gara-gara beres si panganten teh. Atuh tadi panganten lalaki wiridahan itu para rubuh. Agus kadenge ke Karawang wiridna dengan pimping cak-cak pimping toke pimping cak-cak pimping toke. Ai bieu ditanya, "Gus, naon eta pimping cak-cak pimping toke?" "Ieu Kang Haji cenah pimping cak-cak pimping toke rek dipecak peuting ke." Teu naon geus halal ieu Gus, geus halal. Sok. Rek berbagai macam cara gaya silahkan keluarkan. Sok. Rek make gaya gebreg asem di heugay teu naon. Ya arek make gaya gelap ngampar sugan. Gugulutukan ti kasur tapi ka handap. Nya hanya di dapur ngagulung. Ya, ada geus peuting gitu peuting teuing aing naekna tuh da. Geus pesan sababaraha kali keukeuh ngamai. Resiko. Sebab urang menghargai masa-masa pandemi kieu uyuhan di dieu mah diizinan keneh. Wengi tadi mah di Sumedang jam 10 dibatasi sim kuring. Jangan lewat jam 10 pagi. Siap. Itu memang Jawa Barat kan sampai tanggal 8 kalurah pagunya. Pandemi PSBB ditambah. Dan aku kudu jaga protokol kesehatan. Nya. Kuring mah teu kudu di bejaan. Jaga jarak, jaga. Da kuring para ceramah ngagulung di awewe tara. Oh, aya jarak sabaraha meter atuh. Paling setia karena protokol. Masker mekal aya bieu ieu. Aduh dipake aing kumaha ngomongna. Aya di kantongan heula. Cuci tangan bieu geus cuci tangan heula dipake. Cek petugas protokol ka kuring sok ngaWA jaga jarak Pak Kiai. Osok aing jaga jarak. Nyalen di pengajian ge di imah ge jaga jarak ayeuna mah. Jeung saha? Jeung anak pamajikan. Ngeunah we sing ngatur aing. Jaga jarak jeung anak bisa. Atuh jeung pamajikan aing teu bisa jaga jarak. Moal jadi anak. Atuh jaga jarak jeung pamajikan. Emang nu aing make remote.
ih jadi ngaco kieu ih angges kumawe lah geus peuting kieu ah atuh pan ngaji peuting kieu mah dibawa serius kana mata molor kieu kira kok jauh-jauh mematahan usare itu tamu muh gitu tah kieu sing boga harga harta tanaga emutan anu dikorbankeun kana ieu pangaosan sing jadi tabungan amal soleh rezekina milikna usahana atuh santri-santrina sing langkung dibarokahkeun kala putra turunanna sing barokah ukur marasantren sing ngarasil ilmu anu manfaat bil khusus ieu pengantin baru neng Siva kasaderek Agus disebut pengantin baru sabab Agus Siva keur barungah gitu. Urang ngabu pengantin baringung atuh di dieu maksakeun seuri pan engke Senen jatuh tempo anu 5 tahunan teh geuning pario geuning anu beda remna ge meuni jejeritan meuni kiridit cenah beda sing lalunas da anu amin eta gede hutang ada maksakeun nu gede hutang amin cenah kitu orejat ngadenge kireditan subhanallah yang panjang umur panjang jodoh Siva Agus diberkahkeun dina rumah tanggana diwuwuh ku rahmat Allah gampang rezeki jang bakal ibadah dipaparinan turunan al-saleh terus salehah wabil khusus ka para alim ulama para kiai para asatid guru-guru sim kuring nu sami nafahatil haflah mubarakah nu kalintang ku sim kuring dipihormat mudah-mudahan masing diparanjangkeun yuswana ku Allah Subhanahu wa taala kekagantun aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri mudah-mudahan sing disarolehkeun ku Allah Subhanahu wa taala hadirin hadirat rahimakumullah dipayun mangga urang sami-sami manjatkeun puji syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa taala shalawat wa salam kawilujungan ugi tetep ku Allah sallallahu alaihi wasallam dilungsur ngajungjunan urang sadaya habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kepada durriyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in, atba'un tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katut kepada pengikutna khusus orang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan orang sadayana masing kenging syafaatul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh punten ka kersana Kiai Haji Siddiq Mulyana Qori internasional pernah ngibarkeun bendera merah putih di luar negeri di Turki, Iran. Kebanggaan orang eta teh beda kadang-kadang orang sok cemburu sosial ai kori-kori nu ngaraji Quran jadi juara dunia kadang-kadang sok dilalaworakeun balik nage nu ngajemput-jemput acan eueuh nu nawaran hadiah miliaran ai nu juara angkat besi tapi kaloba nu nawaran hadiah miliaran mobil mewah dibere imah dipangnyeukeun ai kori Pareta geus ngaharumkeun Masya Allah. Lamun teu aya nu hafal Quran di Indonesia, leungit Indonesia hancur. Laulal Quran fi qulubihim lahalakat dunya. Lamun eueuh jelema nu nyimpen Quran dina hatena, hati-hati hancur ya dunia. Lain teu mampuheun Allah ngancurkeun Indonesia sekaligus, mampuheun Allah. Gampileun Allah ngaleungitkeun Indonesia. Dan ningali posisi mapan denah peta Indonesia daratan dan lautan masih luas lautan mun taikeun cai laut ku Allah leungit kakeum kabeh Indonesia bisaeun Allah tapi kunaon dituntut eta musibah henteu disakaliguskeun gunung heula sing baledag tsunami di pojok-pojok heula longsor heula di bagian-bagian tempat kunaon teu disakaliguskeun masih kana aya bentengna di Indonesia teh saha para ulama para ahli qori eta hafidhah Quran aya santri keneh nu betah diuk di kobong masih kan aya ustad nu daek ngelek kitab mapai lemur ka majelis-majelis taklim ngajarkeun ilmu ibadah masih kan aya bapak-bapak anu diuk sila tumaninah di masjid wiri dan ti magrib nepi ka isya namun geus teu aya nu karari itu teu mustahil dihancurkeun sakaligus ku Allah gampileun Allah aku kudu nganuhunkeun ka jelema nu ahli ibadah, ahli qori, tahfidz, eta benteng. Anu dilalaworakeun. Mudah-mudahan ka ditu nama atuh urang teh boga pemimpin anu resep kana Quran. Amin. Ya Allah ya Rabbal
Barunya kori internasional kadang-kadang ingin pasantren ke meni hese. Ini perhatian. Yang nyetak regenerasi-generasi Qurani. Para ustad, para kiai hayang nyen pasantren meni hese, nyen proposal era mentaan wae. Masang gentong drum di jalan isin. Bari mawalamit jalan. Lemparkan saja. Lemparkan saja. Sok aya nu kitu sok aya. Heupan era. Tapi kan dana na eta di mana jangan bangun na. Dana dikumpulkan ti umat Islam unggal tahun. Di jamaah haji, di jamaah umroh. Dana umat Islam nepi ka triliunan. Teh dikamanakeun atuh eta teh. Oleh dijieun jalan. Diinyeum. Rek diinyeum ayeuna teh. Yang ngabangun infrastruktur. Fisik penting dibangun, tapi jiwa heula. Ting teu katalar sugan lagu Indonesia Raya. Indonesia Raya ulah dilagukeun wae hartikeun coba. Bangunlah jiwanya, bangunlah untuk memeh badan teh jiwa heula tah. Laguna baca atuh. Jiwa teh naon mental, agama heula nu dibangun. Karak badan, karak fisik. Sok sanajan bangunan fisik, infrastruktur aralus, kantor-kantor, gedung-gedung mararewah, tapi lamun anu ngelolana hancur iman, bobrok mental. Maaf, musibah pasti turun-turunkeun ku Allah. Karak beres eta bangunan 3 miliar dibangun. Nu ngabangunna bobrok mentalna, menang korupsi ti dieu. Gempa datang, hancur. Ayo, al beres ngabangun lamun jiwana ala lancur. Mentalna ruksak. Makanya hancurna Indonesia lain suku si Krismon lain. Kulanceukna si Krismon. Saha si Krisman jeung si Kristal. Non Krisman, krisis iman. Non kristal, krisis mental eta. Beres. Aku geus maju Indonesia teh geus kudu jadi adidaya. Pangbeungharna Indonesia teh. Ke Belanda dararatan ka dieu teh pan hayang ngarebutan harta Indonesia da beunghar. Negara batur teu boga di urang mah komplit, aneka tambang antam ge loba. Yang emas, timah, tembaga, intan, berlian komplit di urang. Minyak, gas bumi komplit. Ulah aya nu sangsara di Indonesia kuduna gitu kuduna. Da mampu kaparaban ku harta Indonesia ge rakyat Indonesia ge. Tapi kunaon? Nu nabeuh-nabeuh, nu ngampar-ngampar. Ceubeuh-ceubeuh. Nu lapar-lapar gitu. Eta seueur teuing di pao. Seueur teuing di bangsatan. Di korupsi. Koruptor Cina beunang digantung nepi ka pae. Koruptor di Indonesia beunang digantung persidangan tapi kata putus-putus. Koruptor di Saudi katewak beunang dipotong leungeunna. Koruptor di Indonesia beunang dipotong tahananana. Kuduna 6 tahun jadi 1 tahun. Hebat. Kuduna mah kuring ceramah teh itu di DPR kuduna mah. Ana eueuh nu ngondang. Atuh diondang kuring ka DPR ceramah model kitu, moal di amplopan kuring. Paling balik di Borogod aing. Mending di dieu geus puguh di dieu mah. Pasti diongkos. Atuh tadi kuring ningali kieu muh keur ngitungan. Yang aing berarti. Sugan. Meueuh nu ngadukung ih. Subhanallah. Yang berkah Indonesia deh. Amin. Yang diangkatan deh balahi musibah amin. Komo ku wabah ieu hampir seluruh dunia merasakan. Modek ditafakuran menahan tegoran ieu teh ka jalma-jalma sararombong. Loba negara sombong rasaan milik manehanana kahirupan. Bisa nyian senjata super canggih segala rupa, maehan ribuan jelema sakaligus bisa. Ternyata ditegur ku Allah mah pelor leutik bari teu katingali ngaranna neng corona. Amerika Rusia liur nya ngeureupannana.
Cek Allah sok siap nepi ka mana kaluhuran ilmu canggih. Dibere pelor leutik maliereun Amerika. Ngeluh ulah sombong. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Punten ka panganten mana Kang ieu teh Kang Agus na aya hadir. Kang Agus aya? Ulah Kang Ngampi, tenang. Cakedeung deui tenang. Neng Sipa na mana? Mana? Aya, ulah pa jauh-jauh atuh ngareneng. Salah ieu. Ya Neng Sipa, nikah teh ibadah Neng. Perintah Allah, sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kategorina pan ibadah mah ibadah nikmat nikah. Geus mah ibadah nikmat, menang ganjaran sunnah Rasulullah. Entak teu aya nu kapok. Beda ya bapak-bapak kiceupna. Karayang deui ngan can kuat dicakar kitu. Alhamdulillah kuring mah istiqomah. Hiji wae. Yang penting servis memuaskan. Ya iyalah. Hiji. Tak pun bojo lamun kuring liar ka mana-mana sok ngaharewos. Awasnya. Siap. Beda curiga loba mau balik nyara randung gitu. Ya ulah disarwakeun jeung batur Neng ama insyaallah. Moal bebeja. Bager pamajikan sim kuring mah alhamdulillah salila. Nara 25 tahun, karak 25 tahun rumah tangga. Alhamdulillah bager. Can pernah gegel batu. Dan pernah ngadahar coet alhamdulillah. Pun bojo bager. Dua anak. Sing solehah amin. Ya Allah ya Rabban. Nikah teh Neng Sipa ibadah kategorina ngan ibadah nikmat. Cek barudak santri di kampung naon ieu teh namina teh? Poho deui teh teh. Sunalari. Di kampung Sunalari ibadah kabagi 3 kategori, aya ibadah capek, ibadah nyeri jeung ibadah nikmat. Hiji ibadah capek naon haji umroh capek. Da ibadah fisik. Kimu sekeluarga sing tiasa nararasib haji umroh amin. Urang nu hadir nu can nasib sing tiasa nasib amin. Dan nu mahal manasibna eta. Yakin. Makana nu can gadua artos jang ongkos jang bekalna ulah putus asa dan nu gaduh Mekah Madinahna Allah atuh heulakeun we daftar ka Allah anu bogana. Iraha daftarna tiap beres salat tira. Bener mah butuh ku Allah hirup cing atuh sing rajin barang penta ka Allah. Urang masih ganu teu butuh ku Allah mung barang penta. Boro-boro menta sorangan ngadua sorangan dipangduakeun ku imam di masjid meuni hese dengan peserta amin. Imam karak assalamualaikum kakatuhu panu kenca leungit eta makmum. Imam kakenca assalamualaikum nu katuhu luncat. Imam ngusap beungeut bari istighfar astagfirullah airet ka tukang tinggal tiluan. Kokol bedug katil. Dijajarkeun ku barudak maturan imam. Lecehan teh budak. Kumaha lamun imamna borangan. Ret aya pasaran gelepek pingsan. Saha nu tanggung jawab? Barunya. Boro-boro menta sorangan ka Allah ngadua dipangmentakeun ku kiai ge hese ngaaminan. Ditanya butuh ku Allah, butuh ai barang pentah henteu. Sok atuh daftar heulakeun ka Allah nu can nasib. Pada salat Allahumma rzuqna ziyaratal haramain fi hadhihi sanah bi qudratika ya qadir ya aziz irhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Resepeun Allah dipentan we ku urang can pernah bosen. Kira sok hayang nararasib daftar heula ka Allah. Komo daftarna tengah wengi geura. Uga tengah wengi wudu ambarkeun sajadah salat tobat 2 rakaat dari istikharah tahajud barang penta ka Allah. Daftar tengah peuting komo mentana bari ceurik ka Allah. Sok tereh diijabah cenah aya menta bari ceurik. Nya budak ke barang penta ceurik ka indung pan diijabah. Isuk-isuk budak nambrak mah jajan cek indung natah 3.000. Berang-berang mah jajan deui. Nu tadi mana? Nah 3.000. Sore emak pan kesel indung. Emang emak pabrik duit. Jajan tuh bapak molor wae. Kan bapak anak katuding. Tapi tos ningali we budak gogoleran ceurik tega teh indung.
teu tega maksakeun ngodok geus repeh ngerakeun ih gandeng tah jajan dibere gara-gara sok tengah wengi ngaduana nyurucut Cimata ceurik ka Allah tereh dijabah teu bisa asep ceurikna hudangkeun budak yang udang maker ngadua hese ceurik cek budak kumaha tuh mah itu nu buka panto kamar engke bantingkeun pantonnya lamun jempol suku mah geus asup kana panto selapkeun jempol suku indung suku selapkeun set sok jang banting goblok ya Allah cek malaikat aing moal kajebak eta mah lain ceurik inget dosa cokor bareuh mun hese kana ceurik barang penta ka Allah ge resep tereh diijabah aksing nararasib na teh ajannya sing tiasa ngaraoskeun nikmatna sujud payunan Ka'bah sing tiasa ngaraoskeun nikmatna sholawat di payunan maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nikmat yang tidak ada bandingannya memeh daftarnya ngaluarkeun duit ongkos 30 juta 25 juta asanya tapi geus nepi ka Mekah ka Madinah ngadadak poho eta kana ongkos nu aya nikmat batin capeknya ibadah haji umroh kategorina capek sabab ibadah fisik tawaf nulilingan Ka'bah capek teu saalit nu wafat jamaah keur tawaf sababiah teu kuat fisik kabanting ngagubrag kaleyak katincak komo keur padet-padetna jamaah can mayunan sa'i sofa marwah 400 meter bulak-balik 7 balik berarti 3 kilo kurang leuwih capek deui wae umroh mangan sakadar di lingkungan haram di luar haram nama di luar masjid haram nama ukur mikot tapi lamun jeung hajian subhanallah nyan hareupan wukuf di Arafah yang hareupan Muzdalifah Mina encan jarak jana balang ula usqa aqo usto aqobah fisik deui wae capek taruhana nyawa bari ongkosna mahal antak pamide ngajajabkeun anu ka Mekah sedihna mirip asa rek nganterkeun nu maot naik ke Mekah ngaos seragam bodas-bodas nu maot seragamna bodas mereka Mekah dicengcerikan nu maot dicengcerikan mereka Mekah didatangan ku tetangga ku masyarakat nu maot didatangan di layar leres teh mereka Mekah dialanterkeun nu maot dianterkeun mereka Mekah naik pesawat nu maot naik katil da eta pesawat pribadina katil Airlines nu nganterkeun ka Mekah teu milu naik pesawat da teu daftar nu nganterkeun mayit milu naik katil henteu dasar yeunun oh ulah kiai ulah RT kiai geus yeunun naik eta cobaan isukan aya ustad liwat di jalan rejeng gotong paksa kana pasaran kana katil moal teu bejad katilna dileyak ku ustad sieunun ustad ge sabab eta katil kendaraan paling seram di dunia buktina nu hirup teu hayang naik nu kadua nu pernah naik katil can pernah gagal maot wae nu katilu katil serem sabab nu pernah naik katil teu kabejakeun balik deui ka imahna turun tina katil langsung asup kana liang naon liang lahat liang kubur leres deh itu ibu capek taruhana nyawa tapi anehna naon teu aya nu kapok uih ti Mekah make hayang ka ditu deui anu sababna ngaraoskeun nikmat batin tong waka nguping suara adzan Mekah karak ningali Masjidil Haram ti luar orang dicana ku pembimbing geus nyurucut cai soca hayang geuran ningali Ka'bah di lebet nu biasa nana foto dina TV eta aya hareupeun Ka'bah mantak rugrug sadayana karo kasombongan diri urang hate urang hancur dirinya atuh anu pantes disombongkeun payunan Ka'bah di lemur mah asa urang teh asa pang-pangna kan aya sombong ku ilmu jelema teh aya asa pangluhurna dinasehatan ku sahanapeun teu dek narima lah budak kamari sore nyaon-naon punten Kang ece sadar masing-masing punya kekurangan sok najan bijil ti sahanapeun ai bener mah tarima sok nepi ka Mekah kasombongan ilmu arek disombongkeun loba ulama masyhur di Mekah subhanallah harta rek disombongkeun hancur di Mekah mah di lemur asa pangmampuhna meni mu ngaraneng diuk jeung tatang anu miskin sieun katempelan sangsara ulah kitu ce moal jadi jelema beunghar lamun teu aya doa-doana fakir miskin leres teh
Karak boga mobil hiji geus mung nanya ka tetangga. Ya sieun tetanggana mari lunae kabeh. Ih batur ge nyahueun eta Avanza teh 5 tahunan. Nepi ka Mekah nu harga mobil miliaran di Indonesia ratusan juta, di Mekah jadi taksi. Nanaonan. Orang hayang naik Alphard, hayang naik Camry. Cukup 2 real. Itu daya hargaan. Mobil karak codet seeutik geus tamrukeun di padang pasir dikumpulkeun. Mun di urang, geus parebut. Ya Allah ya Rabbana. Jabatan disombongkeun punten. Ditatak-tak arek mawa bintang sabarasiki. Nurilingan Ka'bah mah tetep sia sataranjang. Seragam jenderal teu dipake ngan ukur ihram 2 helai lalaki. Atas bawah sataranjang kal mayit, seperti mayit. Nah ieu mah karek naik pangkat seeutik mending geus mung nanya kanu dihandap. Ulah disombongkeun. Kakasepan disombongkeun punten. Di urang asa pangkasepna mung akur jeung tatangga jeung babaturan hi di Mekah jadi goreng. Atuh numpo orang Arab aralus jorangkung marancung. Ih. Komo Mesir, Libanon, Barodas, Irak, Iran, gara ranteng. Tak kuring kamari keur umroh Februari memeh corona. Teu pede leumpang ge. Di hotel ka Harom leumpang teu pede. Tu hareupeun Saudi jangkung aing pendek. Ulah dia Libanon bodas, aing geuneuk. Ulah dia Mesir mancung, aing pesek. Puas. Kuring mundur we ka tukang sorangan misah. Tok nu ganteng ti hareula. Syukuran we bari leumpang di tukang sorangan. Nuhun Gusti. Sakieu nikmat daya hinggana abdi tiasa ka dieu deui nuhun. Aing geus disyukuran mah diubaran hate. Burudul ti tukangan kuring. Rombongan Afrika negro kuring ngahiji di dinya jadi menang di dinya mah aing. Jadi juara jeung Afrika mah yes luak liuk geuning aing jadi bodas ya. Geulis neng disombongkeun geulis dengekeun nopi dengekeun. Lilis, Yayah, Nunung, Tati, Neneng, Elis dengekeun. Absen kabeh. Uun dengekeun. Oh aya bi Uun? Eta Uun di mana-mana aya we. Urang asa panggeulisna di dieu sombong teu nanya ka tatangga. Nepi ka Mekah jadi goreng, Nopi, Rina, Susi, Ida dengekeun. Ati dengekeun jadi goreng. Di Mekah lo badu garelis. Komo jamaah di luar negeri Masya Allah Libanon mah bararodas jarangkung leutik mararancung Libanon. Perasaan mun orang Libanon nginum cai jam-jam katingali nyurulukna. Bawaning ku bening Uun dengekeun bening. Mantak kuring keur leumpang teu eureun-eureun bujur di Ciwitan ku pamajikan. Panon. Unaon sih neng nyiwitane nyeri. Molotot euy. Oh, atuh leumpang peureum nu geulis katabrak. Apa kau rela? Cek pamajikan tabrak bujur onta. Astagfirullah. Cemburu pamajikan. Ya tandanya cinta. Ya iyalah. Rek teu cinta kumaha? Aing setorna gede wae. Da kitu Pak, resep hayang boga pamajikan bager mah kumaha? Doa. Duit. Kumaha duit. Atuh doa ongkoh duit ongkoh. Ngodoa we duit teu boga, nyengsol. Seringrang hirup rumah tangga ngandalkeun doa, ari ikhtiar henteu. Pan Allah teu cukup nitah ngadoa wungkul ka hambana, tapi sekaligus Allah nitah ikhtiar. Kan saur Nabi tolabul halali fariidatun ba'da fariidah. Neangan duit nu halal teh wajib hukumna sabada migawe wajib. Ulah ngorbankeun kawajiban ka Allah.
Itu yang bakal ibadah. Ya jujur orang mah hirup di alam dunia manusia sederhana, normal, orang mah jelema biasa. Tetap we butuh doa, duit. Butuh doa. Lamun kieu doa, lamun kieu duit, kudu ngarti atuh. Butuh doa. Tah doa butuh doa. Nah, ngarti aya kitu mah. Teu munafik da kuring ge jelema biasa hirup di dunia butuh duit. Mantak liar ka dieu ge. Oh daripada kuring cicing di imah hulang-huleng riut sirah mikiran loba hulang-huleng hutang. Sok tahu mitnah loba hutang nyaho ti mana yang loba hutang hulang-huleng mending berangkat ka imah kemu di dieu sugan di dieu mah menang amal astagfirullahaladzim resep mitah sugan orang dia mah karena kayak panggil amplop amal ting nasirah awewe mah keur ngajikeun duit nasirah teh sugan kuring balik ti dia ngaji mawa doa. Oh. Geus momon dengekeun. Aya deui. Oh iya deui wae. Ting panjang umurna amin. Udah dia, Bu, Pak. Kasombongan naon anu ditinggalikeun di ditu eueuh leungit. Kan kadang-kadang balik ti ditu sombong deui. Berarti kudu ka ditu deui ji. Kudu ka ditu deui. Dan karunya nu teu acan ye. Karena rasib sing bisa nikmat ngarasakeun nikmat jadi itu ibadah. Amin. Atuh karak nguping adan ge Masjidil Haram. Ya Allah. Asa karek ka mah dina hate balik. Allahu akbar. Allahu akbar. Kalau adan sing grebeg jamaah lalu lompat ka Masjidil Haram. Di maktab, di swalayan, di pertokoan, di pasar, lalu empat perasaan pakai semprani tanu adan, kesedot jelema teh ka jero masjid. Beda jeung di Karawang jelema ngadenge adan mental. Di Karawang ieu mah aya di dieu. Apuh ti dieu lolobana. Tuh di aku. Sing grebeg lalumpatan ka masjid. Ka Masjid Haram ningali Ka'bah nyerujud cai soca ngarasa izin ku Allah. Beres salat tahiyatul masjid, salat qabliyah, dar qomat. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati, hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Dar imam wis ngomandoan di payu. Wa tadinu sufufakum luruskan sah. Allahu akbar. Bilal miluan. Allahu akbar. Kadadak poho eta kana ongkos. Nikmat batin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim. Nikmat katagihan hayang ka ditu deui. Beres Fatihah Yasin nu dibaca. Salat maghrib imam maca Yasin. Coba di dieu. Maghrib imam maca Yasin. Oh pan imam mah karak balik umroh. Begitu dilemur balik imaman maghrib. Yasin. Calangap budak ngora di tukang. Wah Yasin. Wah lila ya mah. Diuk. Kacau. Tebeki.
Yang nu singkat padat wae. Ya Allah, gua raba gurubu bakoma eta panglakuna. Tim kuring Ramadan tahun kemarin natang giringan karasan nasib umroh Ramadan. Giringan taraweh di Masjid Nabawi, nyobaan ngitung ti mimiti 36 rakaat. Ngawitan jam 10 beres-beres setengah 3 Janari. Taraweh. Ya Allah ya Rabbana. Minta yang ngari betah ngupingkeun suara imam. Qiraatna subhanallah. Ayo urang boro-boro 36 rakaat. Pabeulit. Eta pan provokatorna Bilalna teh. Entak imam gancang teh gara-gara Bilal jeung jamaahna deui. Sallallahu Muhammad. Muhammad. Aisyah teh sholawat apa ngepung bangsat. Amit eta tarawih kitu eta. Pan eta sarua jeung nyunut bujur imam aya kitu teh. Muhammad. Muhammad. Allahu akbar. Atuh mah gerbeg imamna ge. Da asa digerak-gerak pan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahab wa tabbat yada abi lahab wa tabbat yada aduh aing ka mana. Eta Imam Edan nu kitu ngaranna. Pan ku gancang mah pabeulit. Neangan sambungan tabat teu kapanggih-panggih. Tabat yada abi lahab wa tabbat yada aduh euy. Kumaha ieu? Kukulutus sorangan. Meureunnan imamna isin ku makmum teu bisa nyambungkeun tabat ceurik imam di hareup. Neangan sambungan teu kapanggih ceurik. Disangka makmum imamna hebat ngarti karena eusi kandungan eta ayat eta surat pisediheun meureun gitu. Atuh makmum mari lumewek kabeh. Ari teu kiat mah tong dilajengkeun. Goblok. Baralik kabeh careurik. Eta gara-gara Imam Edan eta. Tapi aneh nu kitu nu laku ta imam. Ya, ibu-ibu sok milih lah. Biasana jeung CS na memeh hinit ngobrol. Ece taraweh di masjid mana? Nu itu. Ai nu ieu mah lambat. Mending nu itu mah cepet. Kamari ge ece di ditu tarawehna jam 8 geus beres. Datang ka imah sinetron kaburu keneh. Gembol TV na ka masjid ku sia mumun. Ini pabelit sama ibadah ge jeung TV. Cik atuh ti mulut ka mulut, ti rajab ka rajab, ti pangajian ka pangajian sing aya hasil ngaji. Kirang-kirang bara balik ngaji salat jadi khusyuk. Atuh tumaninah beunangkeun. Aya ketenangan dina salat kan dibawa tenang teu beuki. Anu guraba gurubug teu pararuguh taraweh. Ubar we taraweh aki-aki 15 para ringsan. Nini menan 20 nu utah mabok nu hiji manilep aki-aki sirahna. Atuh teh naruku kana sujud ngudag imam mereka nyungsep digotong ku budak muara balik taraweh. Ditanya di jalan, "Bah, balik taraweh digotong ku naon?" "Mabok taraweh." "Oh, taraweh mabok, Bah?" "Mabok. Tarawehna dioplos." Aya taraweh ngoplos. Aya hasil atuh ngaji teh kirang bara balik ngaji salat jadi khusyuk atuh tumaninah beunangkeun. Insya Allah. Ya sing nararasi bieu keluarga terutama ieu keluarga kimu sing tiasa kadar itu haji umroh urang duta acan sing tiasa nasib. Aya deui cenah Asep kategori ibadah nu kadua ibadah dibarengan ku nyeri. Tadi mah ibadah dibarengan ku capek, ieu mah ibadah dibarengan ku nyeri. Naon? Khitan sundatan ibadah dilungsurkeun da parentah ku Allah ka Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Jadi milah Nabi Ibrahim ka dieu disampurnakeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sabab Allah tengutus dari Nabi, tengutus dari Rasul. Sadaya atas ditutup ku Nabi Muhammad SAW. Syariat-syariat para Nabi, para Rasulna Allah terakhir disempurnakan ku syariat Kangjeng Nabi Muhammad. Makanya ayat pasunatan-pasunatan Nabi Ibrahim nu diabadikan ku Rasulullah. Jadi sunat yang kurang umat Rasulullah. Naon khitan nu kahiji ti Nabi Ibrahim teh, nu kadua neuk-teukan kuku ti Nabi Ibrahim cenah kawitna teh sunat. Nu katilu nyetrip kumis pami dipameget. Nu gaduh kumis di strip ulah ngalangkungan siga jembatan leho ulah diurus strip. Nu katilu ngerok bulu kelek sunat. Nu kaopat, nu kalima ngerok bulu sayang careuh. Kanggo pameget sunatna dikerok, kanggo istri mah sunatna didudut. Kabayang sing jalepret. Pew iya amit-amit. Pokoknya manggeus lah si senar gitar ge eleh ku eta. Sunat. Cek ibu-ibu jasa Bu Barok menyiksa. Ai lalaki dikerok awe didudut, licik. Atuh peureus Asep. Ai hayang menang ganjaran kudu wani peureus. Lamun mung peureus olesan apu heula. Moal peulis paling ledeh. Hitan kategori ibadah nyeri gitu Asep nyeri, tapi tujuannya jangan nyampurnakeun ibadah. Sok lepas kendali jamaah umat Islam nu nyunatan anak kadang-kadang kurang kontrol, cenah nyunatan budak sakadar ngagugurkeun kewajiban, ngislamkeun anak lain. Tujuan nyunatan anak terek nitah budak salat supaya rapi, supaya tarapi. Sabab jadi hukumna wajib nyunatan anak, sabab kadituna tujuanna rek nyampurnakeun kewajiban. Setiap bab nu bisa nyampurnakeun kana wajib, maka eta bab hukumna jadi wajib. Ulama fikih nu apik, lamun aya budak leutik lalaki can disunatan ulah waka dibawa ka masjid. Sabab khawatir membawa najis. Diindahna kahampangan, di bumina kahampangan, nu dikumbah ku indungna luarna wungkul nu dicobokan. Diganti calana kuno anyar, teu dibelelkeun ku indungna. Khawatir jeung kulit anu can diteuk-teuk aya cai kahampangan nu nyangkrung nu teu kabersihkeun. Ganti calana nu anyar ku indungna, dipangku ku bapana dibawa ke masjid, rembes eta cai kahampangan, ngabaseuhan baju bapana anu rek dipake salat. Itu tak nyunatan anak lain ngan sakadar ngagugurkeun kewajiban ngislamkeun anak. Sabab aya nama loba orang-orang Nasrani pendeta jeung romo-romona pastur nganjurkeun ka jemaat-jemaatna kudu disunatan. Tapi tujuan orang nyunatan anak rek nitah ibadah. Loba nu salah kaprah beres hajat nyunatan. Tetanggung pan anak lalaki hiji-hiji nasi mata wayang nu dipikanyaah. Ditamplokeun ka nyaah hajat tilu poe tilu peuting tetanggung da anak lalaki hiji-hijina. Sagala hiburan ditanggap, dangdut, jaipong kadua, malam katilu karak kiai. Geuning kiai terakhir hitung-hitung bebersih. Eta kiai disarawakeun jeung cleaning service. Kita sasapu terakhir. Beres hajat tinggal capek, ditanya ku tetangga, beres Kang hajat nyunatan, beres. Gugur kewajiban, budak geus diislamkeun. Eka dituna diantep eta budak ku indung bapana, teu dididik kana agama, teu diweuhkeun ka Allah jeung ka Rasulna, teu dianterkeun ka ulama, ka kiai, ka pasantren, diantep bodoh dina agama. Hati-hati. Mubadir duit puluhan juta dipake hajat nyunatan anak, lamun beres hajat nyunatan eta budakna diantep bodoh dina agama. Hati-hati. Ulah waka di akhirat eta budak bodoh dina agama ngagusur indung bapana ka neraka. Di dunia keneh bakal karasa akibatna. Kumaha nyeri hatena nu jadi indung bapa sanggeusna ditutunjuk dilawan kudu jadi anak. Punten. Geus loba kajadian di mana-mana ayeuna teh zaman ayeuna loba kolot mulai nyeri hate ku anak ayeuna teh. Leres teh. Loba kolot nyeri hate ku anak ayeuna. Beda ka ayaan baheula. Baheula mah loba narurut anak indung. Nyai ka dieu pangmeserkeun cabe tomat ka warung enggalkeun mah bade nyambel teu loba tatanya ini budak ka warung. Yang ka dieu pangmeserkeun bako daun kaung jeung pahpirna bapa bade ngarokok bako daun kaung baheula. Ini budak ka warung. Sok nitah budak ayeuna. Entak nyeri hate kadang-kadang. Yang pamilikeun rokok samsu ka warung bapa rek ngarokok. Lain ngaro lain indit ka warung ngagerung-gerung motor hareupeun bapana. Gandeng warung samsu
Malik molotot ka bapana. Jauh teuing Pak ka warungna. Ulin Pak ka ditu ka kadipaten jeung barudak make motor so barudak geus narungguan di jalan. Ngaleos. Bapana molotot. Cek bapana nyaho kieu mah dicekek di orok ieu budak. Mulai nyeri hate. Baheula rek ngaliwatan indung bapa meni dodongkoan budak. Imah panggung saung tina bilik. Tepas imah indung bapa keur ngobrol, arek asup ka imah kahalangan. Beja budak baheula mah ti kajauhan. Mak, Pak, calikna geser saalit pilih kadupak abdi bade ngalangkung. Nikmat hate indung bapa ningali mulyana akhlak anak model kitu. Anak urang kitu teh ayeuna. Jawab, anak urang kitu teh ayeuna. Lamun ngaliwat kitu teu. Indungna jajalaneun pan diseret wae pura-pura teu nyaho, nepi ka nyungsep indungna. Bapana gogoleran di tengah imah ngajepat dilengkahan ku anakna. Sea gua jeleng. Ngalengkah kagok nincak beheung bapana mending ngek. Anak jurig sugan eta. Terus nincak beheung bapana, pan lain men tahampura molotot ka bapana. Bokap sih, bokap. Teu nyambung dahar jeung teri. Dina bibir bijil bokap. Datang indungna ih nyokap. Datang nini nah nyokep. Terojol akina oh nyakop. Riweuh teh bahasa jurig di mana eta? Loba kolot nyeri hate ku an. Teu jadi jaminan ngadedetkeun ilmu dunia wunggul ka anak bari ngalalorahkeun nilai agama, teu jadi jaminan eta budak jadi soleh. Teu cukup ngandelkeun nilai matematika wunggul. Teu cukup ngandelkeun nilai bahasa Inggris wungkul. Teu cukup ngandelkeun nilai ilmu sains teknologi wungkul. Lamun hayang boga budak soleh, wauhkeun kana agama ti heula eta budak. Memeh ngasupkeun ilmu dunia. Sabab nu diwajibkeun ku Rasulullah pikeun umat Islam talab ilmu anu mana dina hadis Rasulullah talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Ilmu nu dimaksud di dinya adalah syar'i. Nu diwajibkeun ti heula teh eta, ilmu syara heula, ilmu agama heula. Ieu kewajiban indung bapa. Sabada nyunatan budak lain geus beres ta tugas encan, masih kene panjang tugas indung bapa. Yang nyolehkeun eta anak. Eusian ku ilmu agama. Memeh ieu budak nu disunatan, el bajar, el basit. Memeh diwauhkeun kana ilmu matematika, wauhkeun heula kana ilmu fikih, tata cara ibadah. Memeh budak wauh kana ilmu komputer, wauhkeun heula eta budak kana ilmu Al-Qur'an. Memeh budak pasehat karena bahasa Inggris, cenah pasehat heula maca Quran. Memeh budak wauh karena sains teknologi, wauhkeun heula ka Allah jeung ka Rasulna. Lamun nilai ilmu agama geus kuat, mangga Islam teu ngalarang. Dangdanan anak-anak urang ku ilmu dunia, rek dicetak naon anak urang? Rek dicetak jadi profesor, rek jadi doktor, rek jadi sarjana, rek jadi pengusaha, rek jadi pejabat, rek jadi teknokrat, silahkan Islam ulah katinggalin. Tapi santeuna dasar agama geus kuat aya dina jiwa budak. Di mana sukses eta budak jadi sarjana, moal jadi sarjana anu sombong ka Allah ka Rasul, moal jadi sarjana anu belegu ka indung bapa. Tetap bakal taat ka Allah ka Rasul, nurut ka indung ka bapa, sabab boga didikan agama kuat ti leuleut. Eta nu dipikahayang teh kitu. Leres, Bu. Leres henteu? Paner teh saeutik anakna sukses. Keluar kuliah, nepi ka jadi sarjana, nepi ka bisa jadi pengusaha. Pan secara tidak langsung meakeun harta indung bapa. Rela indung ngajual sawah, bapa ngajual kebon, jang mereskeun kuliah budak. Keun harta aing beak cek indung bapa, nu penting anak aing sukses. Tapi ketika sukses anakna, mana tata krama ka indung bapa? Masih tetap geus jadi sarjana, geus jadi profesor, geus jadi pengusaha. Begitu datang ka imahna, Pak, mau HP budak. Ma, panggorengkeun sangu. Indung bapana geus karolot dijajah kene. Geus mejeuna euy anakna sukses atuh indung bapana angkat jadi raja jeung ratu, sia jadi pelayan jang. 10-an tahun indung bapa jadi pelayan. Anakna geus kabangun imah mewah. Indung bapana sederhana kene, padahal bisa ngabangun harta bapana nu dibeakeun. Indung narek sholat di kamar, mending ngebul, dah keramik nangis bararejan. Diantep eta ku anak nu sukses. Giliran indung na maut, kakarak dikirim keramik ka makam. Anak
tolol nu gitu ngaranna. Coba lamun indungna ngagoak di jero kubur. Aing teu butuh keramik ayeuna. Butuh ge baheula keur hirup. Geus maot karak dikirim keramik. Aya nu kitu. Aya nu kitu di dia di nu hadir aya. Pasti luar rumah sama beda kiceupna gitu. Pan karasahan nyakalna mah ayeuna indung bapa geus teu aya nya. Tok salela ieu ka indung bapa mun inget barang beres satahun sakali, sabulan sakali, saminggu sakali, apa sapoe sakali? Jawab. Setahun sekali. Beri rek lebaran ya tahu. Minta anakna gini. Ah mana nih kapa aki kaditunya. Kirimkeun ieu tah opor entong 3 keureut kupat 3 siki. Bejakeun ka manini ieu ti mamah ti papa yang lebaran. Incunan we ini. Mana bapana deh taung imahna. Nempo incuna datang mawa rantang. Assalamualaikum. Manini ucu jeung saha ka dieu? Sorangan ieu jeung rantang. Aing geus heuleuh rantang. Naon jerona? Rantang deui. Berarti rantang anakan eta. Nu bener sia teh bener. Aya naon nih? Ieu ti mama jang manini lebaran isukan. Naon ieu naon? Opor entong 3 keureut kupat 3 siki. Kumaha ceuk ninina? Ucu mending ngariweuhkeun bejakeun ka mamah teu kudu karamkin kieu atuh. Manini mah jeung Pak Aki di dia jeung Abah bisa lebaran geus alhamdulillah. Nya ieu ti mama. Geus simpen di dapurnya, simpen. Mamah jeung papa hirare ka dieuna. Enjing tos salat Idul Fitri bejakeun ka mamah ka papa ulah beurang teuing kitu nya. Mohon manini rek wih nya keula bager ucu ka antosan. Kadang-kadang tamplok kanyaah kana jadi incu. Ieu jang lebaran, jang bekel, jang jajan tuh. Teu putus kanyaah indung bapa mah. Leres teu? Leres henteu? Isuk lagi sholat Idul Fitri, indungna nongkrong di tepas imah nungguan anak incu minantu. Jol mobil Avanza, incu na minantu na datang anakna, eta anakna nu awewe turun tina Avanza kos nu heueuh ceuri. Da lebaran inget dosa ka indung, magabrug kana lahunan indung. Ampura nyai, lah dosa kamu. Nyai dihampura aku mage torojol bapan geus kolot mawa tongkat itu. Cara si nyai eta abah aduh gua abrug dirontok. Rek ngageledag bapana. Allah teh budak. Katinihan ku anak naos sehat. Ampun nyai geus campur aku ai. Mending ngageledag ge ai. Mun lain lebaran geus dicekek ku ai. Lila cerik timbul lapar. Mama masak teu mah nyai, mama ku bisa lebaran geus alhamdulillah. Kunaon kitu nyai? Lapar nyai. Itu pan di dapur aya rantang ti maneh kamari teh si incu ka dieu. Can dibuka-buka acan. Mama geus teh hayang barang dahar naon-naon. Teh di dahar deui ku nyai. Atuh heug bae. Oh itu geura. Dari sia untuk sia. Pan menang manehna eta ngirim. Coreng jang manehna dahar keneh. Upat 3 keureut eta. Opor 3 keureut entong. Ya Allah, beak ku manehna deui. Disuruput jeung caina mereka saat atuh jeung rantangna we leg-leg. Indungna bapa nama ketap. Ongkoh ngirim aing. Airat di dapur aya karung 2 numpuk. Mah itu karung naon? Bapa maneh kamari geus 2 minggu panen. Mama boga beas alhamdulillah. Nyai mama jasi aa gawe can gajihan kabar ge nyieun kupat teh meuli jadi eta teh kebuka beas-beas acan atuh hayang nyai beas geus tong loba omong taekeun kana mobil ditaekeun 2 karung. Mah eta dipipir imah recet pan bapa maneh miara hayam aya 5 siki mah atuh nyai hayang pipiaraan di Perum di ditu incu emah eta hayang boga pipiaraan hayam geus tong loba omong tewak kabeh. Nu asak beak, nu atah digembol. Rampok si eta mah. Ridho, indung bapak ridho. Kasih sayang orang tua kepada anak sepanjang masa. Cek indungna cong bapak cek bapana tong harta, entong tanaga, entong pikiran. Bila perlu nyawa dikorbankan demi anak. Leres. Daya batas kanyah indung bapak ke anak. Nyawa ge ditarohkeun.
Tapi kasih sayang anak kepada orang tua sepanjang jalan. Aya buntuna. Urang kanu jadi indung bapak mun rek barang beres sok mikir heula pan. Sieun loba teuing. Sieun gede teuing. Aya teu kitu pernah. Geus teu kudu akli ya. Beda curiga kayak beda. Tak wajar. Rasulullah ngancam moal mere syafaah ka umatna sok sarajan daek ibadah. Salat fardu sunat teu katinggalieun, haji umroh tiap tahun, puasa fardu sunat teu katinggalieun, tapi di akhirat moal menang syafaah kaula. Sahabat naros kunaon Gusti paneta umat Gusti terajin ibadah. Rajin ibadah ngan salila hirupna di alam dunya sering nganyerikeun hate indung jeung bapakna sehingga maut teu meunang ridho indung bapak. Teu meunang ridho indung bapak sok sanajan ahli ibadah. Nganyerikeun hate indung bapak can keburu tobat moal meunang syafaah. Icirian ku Nabi. Al-aqu liwalidayhi. Jelema nu sok nganyerikeun hate indung bapa moal meunang syafaat. Hati-hati. Doakeun ya orang tua Al-Jabar, Al-Basit sing diberi kekuatan jangan bimbing ya murang kali. Solehkeun ya budak. Ulah rumah geus beres gugur kewajiban encan. Nyunatan anak karak ngawuhkeun hiji syariat. Nu geus diajarkeun ku Nabi Ibrahim disampurkeunakeun ka dieu ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab Nabi Muhammad adalah penyempurna seluruh para nabi, para rasul. Kullu syari'atin mansukhatun bi syari'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sakabeh syariat para nabi, para rasul-rasul Allah disampurnakeun terakhir ku syariatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan hitan teh tadi ge ibadah nu dibarengan ku nyeri. Nyeri kitu asep disunatan nyeri. Buktina naon? Kapok. Hayang-hayang. Atau lamun disunatan nikmat ki emuh katagihan. Cek ki emuh inget baheula disunatan nikmat isukan mah nekat ek disunatan deui beak. Om teu kabagean. Kabagean profil naung. Budak ayeuna mah teu nyerieun disunatan teh malah dipoto selfie kikieuan. Beda kaayaan nyunatanana jeung baheula ayeuna. Ayeuna mah make disuntik baal heula, namanya disuntik baal untuk menghilangkan rasa sakit. Ketika ditek-tek di kitu budak teu ngarasaeun nyeri da di baalan heula. Zaman urang mah kapungkur teh aya kitu. Nu sok nyunatan teh naon namina teh? Paraji bengkongnya. Di Karawang mah Sukabumi, Cianjur bengkong. Budak ngejebeng meh ngarongkong gitu. Di urang paraji tukang nyundatan budak. Da baheula mah nyunatan budak teh men rejeng we lahun seak. Da ya suntik-suntik baal. Mentak karasa nyerina. Loba budak kayak disunatan kabur baheula mah. Atuh babaturan kuring geus make samping kabur. Da ku bapana diecageun heula bapana hayang kiih ka WC. Dilepaskeun teh kabur. Indungna gogoakan bapana budak kabur. Bapana teh sadar. Luncat teh WC ngudag anakna pohokana calana. Teu dipake deui. Samping digulung-gulung ku bapana bari budak-budak budak. Beunang tewak di lahun, paraji datang geus kolot. Pikun deui. Salah ngodok samping. Kiai mata tangga geus dararatang ngariung budak. Ceuk kiai ka paraji dan geus kolot. Abah kawitan ya sholawatna mulai bisi kabur deui. Ya kiai mimpin ya Nabi salam alaika goak bapana gogoakan bengkong taparaji salah ngodok samping nyai kiai mah nya husnudzon we alus sangka tandanya ka anak disunatan bapana gogoakan tapi lila-lila teu ngarti getih geus ucerat acret. Budak disunatan teu ceurik budakna kalakah seuserian. Bapana nu ngalahun adu belajar. Minta tulung eueuh nu nganggap. Kanyahoana mah geus beres. Paneuk teu kanana ragrag geblug gede. Udah eta parajina tah teu boga rarasaan, teu mampu ngabedakeun mana belut, mana komodo. Kan eta mah sejenis komodo nyeri disunatan teh nyeri
tapi tujuanana rek ibadah. Jadi can beres itu tugas orang tua sahabat dan nyonatan budak. Tanamkan kekuatan agama dengan cara apa? Bereskan imanna, bereskan ilmu agamana, bereskan ibadah. Sok eta nu diheulakeun keimanan karak kualitas ilmu agamana karak kualitas ibadah. Aku kudu tileutik asep da geus gede geumnan hideung sorangan teu bisa. Beda pergaulan budak ayeuna jeung baheula. Baheula mah narurut, budak ayeuna mah loba ngalawan. Mantap kudu dibere didikan agama teh tileutik. Mereka bengkokeun awi kudu ti ngongora. Awi ngora 2 meter lurus dibengkokeun pucukna talikeun kana akarna tileutik. Geus kolot teh yang di ka kebon awi, lepaskeun talina. Pasti bengkok terus, salah sababna dibengkokeun tileutik kalawan make tali anu kuat. Jadi ngadidik budak kana agama kudu tileutik supaya kuat. Di mana budak nginjak remaja, dewasa, geus rumah tangga, sok sanajan geus leupas jauh ti indung ti bapa, eta budak moal ngalawan pasti tetap tunduk ka Allah ka Rasulna, tetap patuh ka indung ka bapana, sabab boga didikan agama kuat tileutik. Tapi coba-coba ngadidik budak karena agama geus dewasa, ngalawan. Sarua jeung ngabengkokeun awi kolot ngadadak. Awi kolot bengkokeun, milu bengkokna mah kan kadang-kadang belah awina ngabetrik kana tarang nu ngabengkokeunana. Eta ngadidik budak geus dewasa, teu ngalawan. Yang sholat heula ngalawan. Lah batu kitu salat mah langsung ulin ulah kan nyeri hate indung dikitukeun. Salat jeung ngajepret eta budak ka indung ka bapa. Dileleutik. Nu katilu aya kategori ibadah nu dibarengan ku nikmat langsung. Naon neng Sipa? Nikah. Neng Sipa Agus, nikah mah ibadah nikmat. Bahkan yang menyebutkan budak santri di dia spesial. Nikah mah kategorina ibadah spesial. Lamun nyarios spesial sok inget kena martabak. Aya martabak spesial pakai telur. Aya di martabak spesial rasa kacang. Nah, nikah mah eta. Ibadah spesial sih Pak pakai telur. Kunaon nini seri kunaon. Terus nu ngarti wae nini. Itu Agus, nikah mah ibadah spesial rasa kacang. Martabak. Jadi nikah kategori ibadah dibarengan ku nikmat. Cocok jeung kalimatna nikah NIKAH. Enna nikmat na istuning kana karasa na aduh na haneut. Atar kumaha teu nikmat panganten ho. Segelis digelis geus kasep disandingkan di kursi pelaminan. Bagaikan raja dan permaisuri sehari dihiasi berbagai macam warna bunga tinggal itu. Sinir kuno kosidah geuning emake lagu jang panganten. Duhai senangnya penganten baru. Tak itu atuh bantuan kamarana backing vokal teh. Duduk bersanding bersenda gurau. Bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Nikmat panganten. Aya lagu nanti baheula eta mah lagu panganten. Di zaman can aya hadroh marawis can aya. Kurang keur leutik ka baheula di lemur sok lalajo nu maena ibu-ibu geuning. Alatna gede baruleun. Zaman jadul baheula. Pukulan ge eueuh variasi baheula mah kitu we timimiti nepi ka anggeus. Pak brung brung pak brung pak eta we. Lagu ti jauh ti yadana. Nu nyanyina teh bi ijah. Kecerekna bi itoh. Di kabarareuh leungeun bi itoh da kecerekna beusi. Eta lagu teh yadana dan brung pak brung kitu we timimiti nepi ka anggeus. Beres yadana hamawi lagu kadua hamawi ya mis nah kitu. Keur leutik sok lalajo kadedengekeun wae eta teh. Aya lagu baheula sok diheureuy-heureuy ku barudak lagu qasidah ya kadal haram atuh heueuh kadal mah haram. Komo deui orai kadut atuh heueuh. Teuing barudak baheula heureuy.
abdi rombongan qasidah ti Sukaresmi teu baheula bade mintonkeun lagu-lagu Rolling Stone. Aya nini-nininya Rolling Stone. Leungit tagoni genjring datang rebana kasidah. Mulai aya variasi pukulan almanar tasik. Mulai terkenal kemana-mana. Kasidah seni pukul. Dua poe kuring latihan eta. Mereka muncrat nakol. Leungit rebana datang cerawis. Hah? Oh emak geuning geus kolot teh dia mah. Emak rawis. Bododak santri mun latihan alatna baruleud laleutik. Nakol sadaek-daek mereka mana-mana kadenge. Eueuh opak. Kadenge na. Eueuh opak aya gemblong, eueuh opak. Emping cucur kadenge na teh. Meureunnan aya kuring balik caramah jam 2 jam 3 Janari karak datang budak santri di imah sok hararudang muka bagasi mobil sok aya gardus berkat tilu. Kardus berkat tinu hajat di panitia biasana kitu kimu. Biasana urang mah ulah ninggalkeun adat kebiasaan. Sok rocet tarkul adat ada wah eta keteranganna. Ciri khas eta mah. Ciri khas balik ngaji mawa berkat. Jangan dilupakan. Sebab trauma pernah kejadian. Kuring balik ceramah teu babawaan. Keur capek datang ka imah dipitah ku pamajikan. Jalan-jalannya. Jalan-jalan ceramah neng ceramah. Kuring teu mah berkat panitiana pohoeun. Kurang kumaha kuring ngajelaskeun. Terus mah capek datang ka imah ribut jeung pamajikan. Harita jadi peringatan. Daripada balik ceramah capek datang ka imah ribut jeung pamajikan, mending ribut jeung nu hajat. Demi kardus. Nah eta. Hampura kieu hampura. Ulah dianggap euy. Oh, siapkeun teh siapkeun maksudna kitu. Sok pohoan nu hajat masuk pohoan. Mobil belah ditu kimuh tadi aya belah ditu. Kudu dibejaan. Aya panitia teh nyahopan berkat kuring dititah kuno hajat anak buahna. Ieu teh cenah berkat ya anterkeun. Nah, mobil kuring ngarendeng jeung mobil kuwu. Ternyata diasupkeun mobil kuwu. Kuwu sambutan 10 menit menang berkat 3 kardus. Aing ceramah 2 jam lengoh. Kejadian trauma deui wae. Aing geus ka jalan tol karak kuwu nelepon. Da sok ngaweaan. Sampai mana? Jalan tol Pak Kuwu. Coba tingali di mobil eta bagasi aya kardus tingali. Teu aya Pak Kuwu. Kunaon kitu? Ieu dina mobil abdi cenah kardus 3. Atuh kanggo Pak Kuwu sanes. Maksudna dina kardus aya namian mubalik. Kuring aku nu aing. Kunaon make dibawa ku sia. Jeung kuwu atuh dijajabkeun ulah geus jauh. Hari pagi gantian siap. Tapi ka ayeuna kuwu jadi CS ayeuna teh. Mun ngaji ka wilayah manehna belah Majalengka. Thanks sok naik cukup ulah dibahas arek. Aku aya jaga hadir di hareup. Rampok kardus aing. Aduh. Rampok kardus. Sambutan menang kardus 3 ceramah henteu. Tapi aya wasilah eta. Jadi CS aya. Majalengka. Dan kuwu ieu lain kalak amprok ieu mah. Tapi teh lamun aya patukeun mah awas. Subhanallah. Das, Ibu Bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi nikah teh ibadah nikmat.
nikahun nun kaf alif ha nun mustaqula makana kalimat nikmatu minallah nikmati Gusti Allah. Setiap datang nikmat gancak jawab ku syukur. Allah mere peringatan surah Ibrahim aya pelajaran nu diasongkeun ku Allah ka hamba-hambana. Dua pelajaran ti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wallahu a'lam bimaradih. Pelajaran kahiji diasongkeun ku Allah ka hambana tentang janjina Allah. Pikeun sapikeun jalma nu syukur. Sanu syukur kana nikmat kami pasti bakal ditambahi janji Allah moal sulaya. Tapi ingat nu kadua aya ancaman. Pikeun sapikeun jalma nu kufur. Jeung lamun anjeun kufur kana nikmat kami saur Allah, azab siksa kami kacida perihna. Sebagian ulama yang nafsirkeun kafartum didinya teh tabdilun nikmah bil maksiyah. Ngaganti nikmat ku maksiat. Dibere fasilitas hirup ku Allah, maka eta fasilitas hirup ti Allah lain dipake ibadah, lain dipake ngabdi ka Allah, malah dipake maksiat. Adzabi lasyadid. Siksa kaula kacida perih. Lamun dikait-kaitkeun komo jeung ayat nu sejen dhaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un wallahu a'lam bimuradih. Terjadi kerusakan daratan, lautan, musibah di mana-mana. Itu gara-gara ulah tangan manusia itu sendiri. Di dia merenang ya ancaman tadi teh Allah. Berarti turunna musibah teh aya nu ngondang kitu merenang. Nya nu ngadamelna Allah, nu ngagerakeunana Allah. Gunung ngabeledag Allah nu ngagerakeunana. Can pernah aya beja sugan insinyur di gunung keur ngompak gunung. Meletus. Gunung meletus gara-gara dikompak. Cai laut tamplok ke daratan jadi tsunami. Allah nu ngagerakeun. Can aya berita sugan profesor di tengah laut ngobok cai laut. Tsunami. Ae profesor leg-leg teri. Perina geus gede salon. Allah yang bikin. Tapi semuanya ada yang ngundang. Contoh budak leutik adi lancek ribut adina ceurik. Bebeja ka bapana, cek bapana kunaon jang ceurik. Dicabok Pak, kusaha? Ku si AA. Nah si AA make nyabok. Nya HP si AA dicepeng ku ujang rag-rag kana batu belah. Nu nyieun cabokan lanceukna, tapi nu ngondang cabokan kalakuan adikna. Nu ngadamel sadayana kejadian ya alam Allah dengan kekuasaannya. Tapi yang ngundang ini kejadian perilaku manusia. Itu aya nu ngondang. Tak ingat sejarah sering disampaikan ku Sim Kuring, bacaan sejarah riwayat Sunan Gunung Jati. Ceramah di peureun santri-santrina. Dina hiji waktu ieu negara moal eureun ditegor ku rupa bencana musibah. Lamun nu ngondang musibah geus araraya di Indonesia. Saha sih nu ngondang bencana hiji geus loba sombong jelema ka Allah, poho ka Allah. Ngangkat besi mah bar 50 kilo diangkat ku leungeun kuateun, ngangkat bea sakarung kuateun, tapi loba jelema ke di akhir zaman teu kuateun ngangkatkeun leungeun, bari teu kudu moal besi 50 kilo, teu kudu moal bea sakarung, ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar, lohor 4, asar 4, maghrib 3, subuh 2, geus loba jelema teu karuateun. Geus sombong ka Gusti Allah. Saha deui saya nu ngondang bencana di Indonesia? Di mana loba pemimpin sarakah ka rakyat? Awas, memang geus terjadi nu ditewakan asup ka KPK gara-gara kadedemes ku dunia. Teu mikirkeun ieu duit saha men sikat bae geus beunang ngapan wirang anak keluarga wirang. Terus encan salamet engke meureunna. Lamun cilaka hukuman dunia teu beres, di akhirat anu paling parah. Di dunia ke pengadilan bisa nyewa pengacara. Tapi di akhirat reksa pengacara nu dibawa. In kana khairan fa khairun wa in kana syarran fa syarrun. Kecuali eta. Lamun boga pepelakan alus bakal jadi pengacara urang, lamun aya pepelakan goreng jadi penuntut umum, hati-hati. Sade nu ngondang musibah di Indonesia Syekh Surusan Gunung Jati loba jelema geus ngahina kana amalan-amalan ibadah ulama saleh. Isi nyelap di lemur urang anu teresep muludan cicing. Teresep paengan ulah kang ngaharamkeun kana resep. Eta we sakitu. Silakan beda pendapat tapi tolong mampu saling menghargai. Supaya Islam dengan Islam yang lain tetap kuat dalam silaturahmi. Eta. Pernah Kang muludan, ujang moal Kang.
abdi keur kuliah teu diajarkeun muludan nya teu naon ujang rek ka mana abdi mah di bumi we Kang bade tadarus ngaos Quran saya jang ujang tadarus ngaos Quran jadi berkah ya lembur aduh nuhun Kang Haji didoakeun abdi atuh Kang Haji nu bade muludan didoakeun sing kengeng ilmu nu mangpaat amin jang doa pi doa assalamualaikum waalaikumsalam indah Islam semampu saling menghargai perbedaan pan ieu mah lain resep geus ngahina ti heula ka mana muludan eueuh teu dituna naon muludan rajaban hawal eueuh teu dituna sok nyelap nu karari teh aya jelema teh terus mah urang mah cicing bae Karawang ge nyelap begitu Kang Haji rek ka mana rajaban teu dituna Kang Haji kuring mah teresep dikitukeun pan sok ngalawan ngomong naon bieu ente nya rajaban teu dituna Kang Haji sia iraha teu ditu ngahulang dikitukeun pan maksudna naon Kang Haji sia maksudna naon tadi nya rajaban teu dituna Kang Haji heueuh sia iraha teu ditu panggih jeung saja di ditu mawa naon sia teh ditu iraha sia rek ka ditu deui mungkin liur eta jelema dikitukeun kok Kang Haji jadi kitu kok ngana sia kitu atuh lamun embung dikitu-kitunya ulah kitu tah kitu naon teh kan eueuh ti dituna terus sia iraha ka ditu ge henteu sia teh peringatanna mah geus aya mungkin nu jadi masalah perayaanana eta dan Nabi can pernah ngarayakeun rajaban can pernah ngarayakeun muludan make teh panggung sound system can pernah can aya bacaan sejarah Nabi nyewason nyewason ti mana can sewaan ngan peringatanana geus aya beda kitu perayaan jeung peringatan atuh beda dua kalimat berbeda setiap perayaan dalamnya ada peringatan tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan sekadar peringatan macakeun sejarah tarikh Nabi jadi nilai peringatan Yai beres salat Isya ngajak ka makmum hei jamaah ulah ka Ararwi baturan kuring di masjid 10 menit aya naon bade macakeun sejarah kelahiran Nabi niat ngagungkeun maulid Nabi beres tutup doa bubar masing-masing jadi nilai peringatan teu kudu riweuh mamoal tenda ka jero masjid keueureun-keureun sedangkan menceritakan kelahiran Nabi tos aya ti dituna teu bid'ah Nabi mah sering nyeritakan kelahiran anak, nyarioskan perjuangan kere kecilna, masa kecil, masa remaja, sehingga sahabat tuh nggak bosan mendengarnya. Semakin bertambah cinta sahabat ke Rasulullah. Jeung hebatna maulid Nabi, ya hebat. Mun film disoting heula karak aya film, ya mah hebat. Tanpa disoting film geus aya. Naon maulid Nabi can lahir tapi tos seueur nu nyaritakeun bakal maulid Nabi Muhammad SAW. Nabi can lahir tapi geus aya nu memperingati bakal maulid Nabi. Geus aya nu memperingati maulid Nabi secara tidak langsung. Nabi Adam sok aya. Atuh sababiah ditampi tobat Nabi Adam saperih riwayat njelaskeun. Dina asbabun nuzul surah ayat fatalaqa Adamu mir rabbih kalimatil fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim wallahu a'lam bi muradi. Sabab wasilah Nabi Adam tawasul nyebat-nyebat jenengan Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Nabi Adam dilungsurkan di surga ke dunia gara-gara kakhilafana diturunkan di Bud baheula mah Bud ayeuna India Siti Hawana diturunkan di Jeddah pajauh sujud Nabi Adam leluhur batu ngampar luas bari ceurik balilihan nyuhun ka dihapunten teureun-eureun lambaina Nabi Adam garing-garing ngabaseuhan ku doa istighfar Nabi Adam Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Terus dibaca. Salami sabaraha tahun? 100 tahun. Sujud Nabi Adam bari nangis bari maca Rabbana zalamna anfusana 100 tahun. Lami-lami penasaran cek Nabi Adam istighfar dibaca terus tapi can aya tanggapan ti Allah can aya jawaban. Buga Nabi Adam tina sujudna berai socana bentak ketika nelek-nelek ka luhur langit. Ternyata aya kalimat begitu indah digulung ku cahaya kemuliaan. Bari dibaca eta kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Protes Nabi Adam, ya Allah ya Rabbi. Sembarangan makhluk nu namina Muhammad, pasti eta makhluk Gusti nu paling mulia. Sabab ngarendeng caket sareng nami Gusti. Saha eta Muhammad ya Allah? Allah nu ngawalar, ya Adam, ismun min asma'i auladik. Adam, ieu nami putra turunan anjeun. Manusia ya Allah, ya mulia banget can digelarkeun dohirna ka dunya nami natos disiapkeun. Inilah manusia yang paling aku cintai insyaallah Allah.
Maka Allah miurang ka Nabi Adam, ya Adam, ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtuk. Adam, minta ka kaula kalawan hakna Muhammad, maka ku kaula dihampura kakhilafan anjeun. Sabab lamun kaula teu nyiptakeun Muhammad, maka kaula moal nyiptakeun anjeun. Secara tidak langsung inilah asal muasal ayana parentah tawasul. Allah nu miwarang. Nabi Adam nu tipaytun tawasul Nabi Adam. Kumaha cek Nabi Adam, ya Rabbi, inni atawassalu bihadzal walad antaghfir li hadzal walid. Ya Allah, abdi tawasul perantara putra turunan abdi nu jenengan Muhammad, hampura abdi nu jadi bapakna. Maka Allah nampi kena tobat Nabi Adam. Sebagian ulama tafsirnya riwayatkeun tobat Nabi Adam tawasul ka Rasulullah sampai ditampi ku Allah, itulah asbabun nuzul dina ayat nu diturunkeun ku Allah, fatalaqqa adamu mir rabbih kalimatun fataba alaihi innahu huwat tawwab. Nabi Nuh tawasul. Nabi Muhammad can digelarkeun ka dunia tapi Nabi Nuh geus nawasulan nami Rasulullah. Ketika diutus Nabi Nuh ku Allah pikeun ngancurkeun raja dolim di zaman Nabi Nuh, aya raja dolim ngaranna Daromsil bin Pumel. Tentarana 200 bersenjata kumplit, Nabi Nuh ngan ukur salapan santrina. Kadoliman si Daromsil ancur ku Nabi Nuh ku salapan santrina deui. Gara-gara naon? Gara-gara Nabi Nuh dipiurang ku Allah ancurkeun si Daromsil kadolimanana. Cek Nabi Nuh ngancurkeunana kumaha Gusti? Abdi mung salapan urang santri jeung abdi jadi 10. Daromsil tentara bersenjatana 200. Lungsur malaikatna Allah. Ulah hariwang Nabi Nuh ancurkeun ku anjeun ngan memeh berangkat baca eta kalimat dina dampal panangan anjeun anu katuhu. Dibuka ya kalimat doa dina dampal panangan Nabi Nuh, ilahi as'aluka an tansurani binuri Muhammad. Protes Nabi Nuh, ya malaikati Rabbi, hei malaikatna Allah, binuri Muhammad, ya nur Muhammad. Sah Muhammad nami malaikat marina malaikat muqarrabin apa malaikat rohaniyun? Sore eta malaikatna Allah sanes nami malaikat nami jalmi anu bakal dipilih ku Allah jadi pemimpin umat akhir zaman nu paling dipikanyaah ku Allah. Ngajerit maratan langit ngoceak maratan jagat Nabi Nuh, ya Allah ya Rabbi, panjangkeun yuswa abdi, abdi hayang jadi umatna. Seorang pangkat nabi, pangkat rasul mendambakan ingin menjadi umat Nabi Muhammad. Pan Allah memeh nyiptakeun makhluk nu sejen dipayun ku Allah diciptakeun teh nur panginten eta. Ketika Allah tas nyiptakeun nur cahaya, Allah ngadau, ya nur khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Cahaya, kaula nyiptakeun anjeun jeung mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad. Beres nyiptakeun nur Nabi Muhammad, namanya Allah nyiptakeun arsy, lauhil mahfuz, qalam. Dicipta tina nurna Nabi Muhammad. Can lahir tapi geus aya nu memperingati maulid. Ieu hebatna Nabi Muhammad. Ngan dirayakeun nama anyar gitu disebut bid'ah, tapi bid'ah nama mudah ieu mah. Muludan rajaban mah mahmudah kullu ma uhdisa walam yukhallif kitaban aw sunnatan aw ijma'an wa huwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara nu taeti Nabi, taeti Rasul tapi teu bertentangan jeung Quran, teu bertentangan dengan hadis, teu bertentangan jeung ijma ulama, eta disebatna bid'ah terpuji. Dalam petana nama sae pengajian ngagungkeun Nabi, ngabuktikeun cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi cek Sunan Gunung Jati geus loba jelema geus ngahina kana amalah-amaliyah para ulama-ulama saleh. Pantas bencana darah datang. Sadeui Syekh nu ngondang bencana loba jelema resep nyarieun masjid tapi mung ngareusian. Sadeui nu ngondang bencana loba jelema masih kena resep ngasupkeun barang-barang riba kana jero beuteungna. Geus araraya eta teh nu ngondang. Ngan di banda datang we bencana diturunkeun ku Allah eta musibah kabagian sarere. Satu makan nangka semua kena getahnya. Makana teu habis pikir lamun anu diomongan ku kiai ngalawan masing-masing kiai kuring doraka ge moal ngarugikeun batur ieu ceuk saha teu ngarugikeun batur datang musibah sarerea kabagean tuh gempa di NTB nanu mararaot jelema doraka wungkul punten kiai keur salat di masjid naot katinggang ku bangunan masjid gara-gara gempa na eta tuh tsunami Banten Selat Sunda nah jelema nu doraka wungkul nu mararaot punten
Aya santri jadi korban. Datang musibah gini teu pilih kasih. Can pernah aya tsunami musyawarah. Tuhan cek tsunami, belok, ombaknya belok, itu imah kiai liwat. Henteu, imah kiai ge beak kabawa ku tsunami. Untung kiai na salamet. Naik tangkal kalapa. Kolor kiai. Ini sampingna kabawa ti heula merosot. Untung kolor pageuh. Coba lamun jeung kolorna kabawa mo. Kamana hiber eta. Perkutut. Satu makan nangka semua kena. Makanya pengajian sing jadi benteng khusus yang desa urang sing jauh tina balahi. Amin. Khusus yang nu halal hadir sing ditebihkeun tina babah tina balahi. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Maka sok neng beger gelis panganten rumah tangga anjeun teh aya niatan eusian kula bersyukur kana nikmatna Allah supaya ditambah-tambah eta kanikmatan jeung kabunga ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Nu kadua aya kaf tina nikah teh neng Sipa. Naon aya kaf di mustaq ulama kana kalimat karoha. Naon karoha teh bingung, riweuh, susah aya dina rumah tangga. Lain nyingseunnan panganten lain. Namun neng Sipa teu percaya dina rumah tangga aya riweuh, aya bingung, aya susah, sok ku neng Sipa taroskeun ka panganten kelas berat tah. Omong ini mah kelas berat pisan eta. Leres ibu leres. Lain bungah wae aya bingung, aya susahna, aya riweuhna, aya survei membuktikan Sipa. Jadi ungkap di TKP langsung. Bahwa dina rumah tangga aya bingung, aya susah. Ayeuna mah moal wakamengih bingung susah moal panganten. Keur ngarep-ngarep ayeuna teh. Nu tadina haram jadi halal keur nikmat. Komo Agus, wah. Agus geus bebas rek mamoa Sipa ka mana-mana, kanu poe, kanu caang, kanu jauh, kanu deukeut bebas. Agus peuting rek ngendong di neng Sipa di imahna moal ditilang ku kimu. Sabab Agus geus resmi boga surat-surat kepemilikanana. Jadi tanda tangan hareupeun wali saksi nuju akad nikah. Ulah leungit eta surat Agus, awas. Eta surat resmi kepemilikan Sipa. SIM, STNK, BPKB, ulah leungit eta. SIM, surat izin mondok. Berarti Agus ngendong di imah Sipa bebas ayeuna mah. Nu kadua STNK, surat tanda nurunkeun kolor, komplit aya di dinya. Nu katilu BPKB, bukti pemilikan kendaraan brewok. Resmi ayeuna mah Agus teh boga motor jabrig ayeuna mah. Atuh ya Allah. Tapi ingat aya riweuh Sipa, cek neng Sipa, Kang Haji wartosan di mana atuh aya riweuh rumah tangga bijilna tina naon? Ya Sipa kupingkeun. Bijilna rumah tangga jadi riweuh biasana ku masalah Aya rumah tangga anyar kene masih kena loba duit dahareun loba keneh ka ditu geus dilageus. Diuji ku Allah hirup di dunia ngadadak sulit neangan rezeki. Lamun pamajikan teu solehah bahaya. Bisa perang terus-terusan, awet rajet. Salaki balik di mana-mana teu barang bawa lengoh pan nyengson alawang pantau. Diwir pamajikan tung kripit ahai urat bawang. Diwir nyungcung teu boga duit ka salaki ngajak perang. Aya ibu-ibu nu kitu. Eta geus aya deui wae. Kumplit di dieu ti mimitina badan. Makanya jadilah istri yang solehah sih Pak. Kumaha Kang Haji istri solehah ISTRI, iman anu kuat. Insya Allah didikan ramana didi iman kuat sih Pak. Duka dua S istri, S na sabar, selalu menerima apa adanya. Ada uang abang sayang, nggak ada uang tetap abang disayang. Turutan Siti Khadijah teladanan ibu-ibu eta. Siti Khadijah teh jalmi kaya, pengusaha sukses di Mekah na baheula. Tapi rela ngorbankeun sadena harta na dianggo berjuang agama. Diuji ku Allah krisis moneter berkepanjangan, disabotase, diboikot ekonomi ku Abu Jahal. Dikata ya tuangan leuteun di bumina rumah tangga sareng Rasulullah. Rasul senyum ningali Siti Khadijah teh tuang teu leueut ti enjing sampai ka perkiraan tabu 8 tabu 8an enjing. Saur Siti Khadijah, Gusti ai Gusti teu tuang teu leueut. Abdi ge sami tapi abdi tos niat saum. Pan saum ge kudu buka puasa engke. Mentara ieu teh tuangan leueuteun. Widian kaula ningalikeun kewajiban kaula ayeuna. Naon Gusti? Kasbul halali wajibun. Nean kasab dina halal wajib hukumna. Doakeun ku salira supaya kaula hasil milik rezeki. Rasul keluar
sonten mulih lengoh teu cacanakan teu hasil. Tapi Khadijah tetap senyum. Ca Rasulullah, kunaon anjeun senyum? Padahal kaula apal, anjeun ngarep-ngarep kaula datang bawa hasil. Sedangkan kaula lengoh teh hasil tapi anjeun tetap senyum. Aya naon anjeun geulis? Cara Siti Khadijah, Gusti, abdi mah senyum teh bingah ningali caroge abdi anu paling dipikat cinta ku Allah. Na ya Allah, biasa mulih deui aya payunan abdi ayeuna. Tapi kan anjeun lapar, teu tuang teuleut. Gusti, pan abdi tos niat saum teh enjing oge. Gusti saum atuh kaula ge saum. Urang saum sasarengan. Eta bojo soleh. Salaki balik di mana-mana lengoh teu hasil ngajak puasa, lain ngajak gelut. Pernah Bapak dikitu-kitu pamajikan? Sering. Diajak puasa maksudna. Dan pernah paling gak nempo salaki lengoh nyengsol di lawang pantok. Salaki assalamualaikum teu dijawab-jawab acan. Malah ngagerewek. Nah, aing mah curiga pasti teu hasil deui. Cek salakina naon ieu teh ancan diuk-diuk acan. Lah meni loyo pasti teu hasil. Nya kumaha atuh nyai da ikhtiar mah geus da ku kiai ge dibejaan keur ngaji wajibna mah ikhtiar. Hasil jeung henteu mah pasrahkeun ka Allah. Sabar atuh nyai sabar. Tah akang besi lapar di dapur aya goreng sabar. Sabar digoreng besi eta. Salakina mungkin nafsu cek salakina kawalat tong ngomong gitu. Tah Kang sakalian cocolkeun kana kawalat. Kawalat dijieun lalab geus eta. Atuh salakina nafsu, geus hayangna naon atuh ayeuna mah. Geus main capek teu mah duit, hayu di black butut di sada wae. Deuk pamajikanna Kang mikir urang teh puluhan tahun rumah tangga meuni eueuh kamajuan, eueuh kamajuan. Salakina ngoreja, tadi atuh ngomong hayang maju. Meureunna aing neangan roda naik sa didorong ku aing ka Raja Galuh. Lain kitu Kang, nempo batur mah rumah tangga tuh imahna mewah, mobilna, motorna, bahkan emas kongkorong gelangna ge. Tadi keur ngaji ibu-ibu tadi gigireun tah ibu-ibu neka bongkok. Kunaon? Emasna Kang 6 kilo. Ya eta mah ngajina teh nempuan emas batur. Panasan jelemana deui. Aing mah boro-boro emas. Cek salakina geus hayang naon ayeuna? Pisah we Kang ayeuna mah. Alus pisah. Balik ka kolot maneh kitu, balik. Hari budak bawa aing teu ngajuru. Atuh salakina mah teu ngajuru. Aya harta naon? Aing teu boga naon. Aya hau hiji-hijina bawa. Gemol sakalian jeung hau teh ka ditu. Hari imah bawa imah. Akang cicing di mana? Aing milu. Oh. Atau aing ngabring kabeh mah lain ngusir, ngungsi ngaranna. Awas ibu, entak iya neng Sipa sing solehah. Sabar menerima apa adanya. Ada uang abang saya, nggak ada uang tetap abang disayang. Tapi Pak Kuwu tadi laporan, Pak Haji, da ibu-ibu urang dieu mah alhamdulillah bala lager ka carogena keur loba duit mah cenah kitu. Salah kira-kira loba duit kumaha keur bangkrut dasar wajeng urang Cikampek. Ngomong ngadenge harga nararek bibir pamajikan mari lu naik. Mun salaki duitna carang ka salaki wung-wung wang-wang di dapur meuni trong-treng-trang budak jadi kabarerang. Mun salaki loba duit ka salaki cawat ciwit bari gutak di takebiri teu ngabibita sayang beurit. Kupingkeun ibu-ibu kupingkeun. Jagalah suami, jangan kau sakiti ridhonya suami, ridhonya ilahi. Jagalah suami, jangan kau sakiti marahnya suami, murkanya ilahi. Mun salaki euker pusing, pamajikan ulah rungsing. Mending buka ku tangjeng samping, songkeun tuur jeung pingping. Mun salaki hayang nyandung wayahna kudu didukung, teu bisa diembung-embung dan nu ngora geus melendung. Cek ibu-ibu eta mah salaki cekekeun jurig. Doakeun carogena sing saroleh. Amin. Ya Allah ya Rabbal. IST na istri solehah tawadu rendah diri handap asor. Siti Khadijah ngobrol sama Rasulullah tewantunen ngaluhuran swanten caroge. Gelis kada sakedap. Labbaik ya Rasulullah.
pamit teu ngarepotkeun hoyong pangnyeduhkeun cai susu kaula mangga didamelkeun ku abdi antosan saged ngeuna bahasana lemah beda jeung Khadijah beda deui lah jeung Khadijah Majalengka salakina gogoakan nyai pangjankeun kopi torojol tidak perlu ngajingjing termos gelas sendok gubrageun hareupeun salakina jieun ku sorangan ulah manja hirup teh tah termos tah gelas tah sendok tah gula na tah salakina kopina mana kerok beheung sia astagfirullahaladzim rek maehan salaki teh lain ngopi ngadaki aya kitu Situ Khadijah tawadu pami ngobrol sama Rasulullah teu wantun teu wajah caroge tungkul ibu sok tungkul upami mayun caroge kumaha atuh tangga panon bijil ciduh muncrat beka pingsan salakina ciduh pamajikan bau de zigong tak wih ngaos sok kayak praktek di bumi tungkul kita cek carogena hasil ngaji nilep angkat ke carogena leuleus deui 3 kali diangkat leuleus salakina keluar nyokot awi diganjel tawadu rendah diri handap asor ulah camplah ISTR erna istri solehah ridho diatur ku salaki selama eta aturan teu nyimpang tina aturan-aturan Allah kamana neng ka tetanggi biasa sok silaturahmi ngobrol ku diizinan diridoan salila eta obrolan jadi ibadah tapi lamun geus ngobrolkeun batur ngagosip gibah namimah nyeun fitnah mending neng we ka bumi tadarus kamana neng ka warung asa kedap balanja pan itu cengek teh kanggo nyambel tutup aurat singna hebat aturan nu dipikarido ku Allah ridho diatur kitu ISTRI ina istri ina istiqomah dina ibadah insyaallah daya pendidikan agama na kuat ari istiqomah duanana amin teu cukup istri solehah suami harus soleh mana suami soleh SUAMI suami S nya sajaah gagah salaki anu soleh teh salaki anu boga wibawa mampu ngabimbing pamajikan kan loba lalaki teu boga wibawa ditutunjuk ku pamajikan malah ngompol kalau ka pamajikan anu galak akang mah pokona cicing di imah budak asuh ku akang nu nyeuseuh akang nu ngurus imah nu ngepel nu masak akang nyai ka mana abdi nu ngojek astagfirullah bahaya wis pamajikan nongkrong di terminal digugulung ku lalaki sejen salakina teu wani ngageunggeureurkeun maaf dayus lalaki kitu teu boga wibawa sedengkeun jalma dayus boro-boro ngambe singit asup surga ngambe singit surga diharamkeun ku Allah lain gagah dina fisikna wae aya ke ana fisik mah katingali Agus panganten lalaki fisikna mantap Agus gagah bahkan cek kuring termasuk kategori Agus mah Suzuki Vitara sungguh-sungguh laki-laki vitalitas tiada tara mun Asep Mubarok Suzuki Katana sungguh-sungguh laki-laki kalau tampil di kasur tidak mempesona kuring mah buru-buru sok lompat ka warung bi acah meuli kuku bima non kuku bima kurang kuat bini marah itu Agus tapi ulah nurutan orang Karawang rek sosonoan salakina meuli kuku bima pamajikan meuli sare rapet memeh salat isya diseduh make cai termos supaya beres salat isya haneut-haneut memeh sare bisa diinum salakina balik ti masjid beres salat isya gura-giru asup ka kamar 2 gelas jamu-jamu salakina salah nyokot gelas malah gelas nu pamajikanna diinum ku salakina sari rapet pamajikanna nginum ku kubima atuh rek sosonoan teu jadi rusuh di jero kamar pamajikanna nu ngadadak hareuras teu pararuguh gara-gara ku kubima salakina ceurik nepi ka isuk rapet teu bisa ki ih amit-amit awas Agus ulah nginum nu kitu ulah awas bisa patuker gelas ulah urang mah wudu nu diajarkeun ku Rasulullah memeh sare jeung pamajikan wudu ameh diberi kekuatan ku cai wudu teh eta berkahna jeung sarena menang ganjaran syahid di mana boga anak turunanna berkah sabab dimimitian prosesna ku suci heula wudu al wudu qabla naum fa huwa indallahi syahidun eta
Pernah ibu diajak sare, memehna diajak wudu ku caroge, pernah teu? Pernah teu Bu? Jujur jawab. Atuh sia non wae pepen. Memeh sare udud we udud. Mereka mulak di jero kamar. Ya Allah, ari hayang boga anak soleh, ai carana salah. Boro-boro wudu ieu mah memeh sare, yang ndog bebek. Atuh budakna lahir jadi maling entong. Ari hayang boga budak soleh, cara salah. Boro-boro wudu susuci, ya balik ti sawah. Balik ti sawah men, gajleng we ka jero kamar. Pohodoran pacul ka bawah nyelap. Budak lahir jadi heuras beheung. Nah sate nyambung. Dalah lucu. Carana nu bener atuh. Sajaah gagah. SUU na uswatun hasanah. Suami yang soleh adalah suami yang mampu menjadi teladan bagi istrinya. Punten Pak, hei, hayang tigaduh istri solehah Pak, hoyong teu. Syaratna bapak nu janten carogena kudu jadi contoh soleh ti heula. Hayang teu dimuliakeun ku bojo, hayang teu. Bapak nu kudu ti heula ngamuliakeun ka bojo. Tenang Bu, tenang dibelaan, tenang. Kunaon Siti Khadijah bahasana mulia, sabab Rasul dengan mimitian nyontoan mulia. Manggil ka bojo, ya Humairo, bunga mawarku cantik ka dia sekedap. Ibu pernah digitu-gitu teu ku caroge. Dendamna ka ciri tuh. Ieu mah yang dimuliakeun urangna mere contoh teu bener. Meunah we ka pamajikan manggil sembarangan, jenong. Pamajikan lebih kasar ngajawabna. Naon jebrang, astagfirullah. Wajar lah. Da urang mah salaki pemimpin, istri rakyat. Maaf. Yang boga rakyat soleh, pemimpinna kudu soleh ti heula urang jadi contoh pikeun anak pamaji. Eta mantak wayahna ya. Jadi suami yang soleh, yang berwibawa, yang jadi contoh bagus bagi istri dan anak. SUA suami amanah, penanggung jawab. Cilaka jeung salametna dia neng Sipa ya dina leungeun Agus enak. Sabab tadi geus serah terima jabatan. Ki muh ka Agus terima jabatan. Mitoha ki muh teh mimiti tugas habis. Agus jadi minantu, mimiti nampi tugas. Cilaka jeung salametna ieu Sifa aya dina leungeun Agus. Agus teh geus diangkat ku ki muh teh jadi nakhoda. Ditah mawa kapal pesiar penumpangna hiji saha Sifa. Ek dibawa ka mana eta di tengah samudra kapal pesiar Sifa teh ek dibawa ka hiji pulau nu disebut Sakinah Mawaddah Warahmah. Ngan loba tantanganna di samudra. Jadilah nakhoda yang bertanggung jawab kepada penumpang sampai jangan celaka, apalagi sampai terpisah. Sampai ke tujuan sana, pulau Sakinah Mawaddah Warahmah. Besianana nakhoda anu amanah bertanggung jawab. SUAM, emna suami mawaddah, suami yang mencintai istri dengan cinta sejati, bukan suami yang sering membelanja istrinya dengan rumah mewah, emas intan berlian lain, tapi suami anu cinta sejati ke istri, mampu jadi imam pikeun istrina dina ibadah. SUAMI ina istiqomah dina ibadah. Duana na istiqomah, insyaallah rumah tangga na barokah. Sakitu mudah-mudahan emang fatna geus kabablasan naikna peuting-ting kuring balik jauh. Biasana jam 11:30 beres kuring jam 12:30. Itu kimuh resikona peuting teuing. Capek jauh balik. Moal kaubaran ku kardus. Keueuh nyeri awak mah dipencet, lain dipencet ku budak santai, lain ku kardus dipencet teh lain. Nah, kardus ongkoh butuh. Bisa jadi pertanyaan. Bingung. Alhamdulillah loba dulur jeung kuring tadi kasindang heula, da posko disindang di tiap jalur ka dieu ka siapa? Ata esa. Mun sindang toko cet. Di tiap jalur ka dieu ka dinya. Alhamdulillah jadi sababiyah sing kuring nambih guru, nambih sepuh, nambih dulur di dieu. Dulur kuring sepuh-sepuh sing kuring di dieu aranaya. Alhamdulillah sing paranjang yuswa sadayana. Mudah-mudahan dina haji waktu sing biasa benak deui kajal kelawan sehat wal afiat ya. Ibu pernah kasih Cikampek teh aja pasok kalangkungan mah nya. Kurang kuring mah keluar tol na tol Cikampek Dawuan. Kali hurip pupuk kujang kadinya.
di tol lampu merah bujang ke kanan aya mall Cikampek paling 200 meter belah kanan jalan aya Bank Mega tah lebet ka bumi kadinya ka lembur simkuring namina kampung Sentul paling tigang jalan raya ka lebet ka bumi teh 100 meter lah dan kali ya bangunan 2 lantai seueur pantuan seueur jendelaan eta mah sakola dan imah kuring yang naon lo bating panto di sekolah 50 meteran lah bangunan 2 lantai ya Cetejo aya Pajero aya Mercy mobilna eta imah Haji Sanusi lain imah kuring lain ho ke heula dengekeun heula ti imah Haji Sanusi paling 3 meter lah itu bisi kasasar di Cikampek belok lah ke kandang Asep Mubarok mudah-mudahan sing panjang geus suasana punya enjing ka Jampang Sukabumi bios teu naroskeun ge wih ti Jampang Sukabumi langsung Brunei Darussalam upami anu ngondang nya eta aya mah sare bae di imah atuh jang naon ka Brunei eueuh nu wauh ngadon ngahuleng di ditu mending di imah sare doakeun sing paranjang geus suasana ngadoa Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina ashabi rasulillahi ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'maka fi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim bi sultanik Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم عصمنا عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وهوى وألف بينهما كما ألفت يوسف وزليخا وألف بينهما كما ألفت نبينا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا خديجة الكبرى وعائشة الرضا وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي كرم الله وجهه سيدنا فاطمة الزهراء اللهم ربنا يا الله هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أذن الله وإياكم أجمعين والله الموفق الأخوة بالطارق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته